Aduh, barani ngungkil ya kudu kumaha aing. Nyai. Naon, Kang? Naon? Nyai aya kopi teu pang niuhkeun atuh. Kang, boro-boro kopi, panjang akang matara usaha pegawaian cicing. Nganyuk lah tuh ka warung. Hari akang nganyuk-nganyuk pan kamari gini urang teh era Kang, kamari teh nganyuk teh geuningan loba batur diomongkeun ku batur. Ya mungkin ku batur. Heeh. Ya, ku ngomongkeun nganyuk dan ge dibayar. Pan geus gede ning panjang akang mah kitu teu usaha wae, cicing wae nih mah. Kumaha aing teh nya? Para aing. Nyai, ai maneh kunaon? Teu naon akang, abdi teh keur beberes. Eta we kadengnya amek-amekan. Kadieu atuh keluar. Keluar, hayulah wang ka warung urang sampeurkeun tukang warungna. Nyi, Naon deui akang? urang ka warung atuh wang sampeurkeun hayu. Ayeuna Heeh. nganyuk mah saera. Lain nganyuk urang omongkeun ka tukang warung da bakal dibayar gitu. Ini asa banget tukang warung kan. Ayo. Panto, imah dikunci teu? Ah, baik itu dipon. Kalau asa seksieun era kitu. Ya, make era urang sampeurkeun tah Orang hayu. mah kieu ning teu boga. Ah, da kudu kumaha tuh. Betul lah, ka warung teh. Amak aing. Eta kebon cengek, namun haik di ala. Mahal meureun cengek teh enak teh keur mahal. Euy, bisa balanya ada harga neungeuna. Kang, kemana si Akang? Kang, Akang, ih, ayeuna kemana Kang? Kang, ih, ayeuna kaliakeun Kang. Kang, Naon ieu? telah ninggakeun. Lain ninakeun manehna anu kalah ngulang berenang di ditu. Kapan keur di ditu heula? Kunaon atuh hayu urang ka warung teh? Kang, Heuh, aya di ditu kebon cengek. udah batur kebon cengek teh. Namun di alam meureun bisa urang kabeli beas-beas setengah liter wae mah nya. Udah mau, entong mau gitu. Ayo bro lah. Wang sampeurkeun da urang nganyuk di ka warung lah. Ka warung wae. Ka warung. Ayo atuh.